أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In tamsaskum hasanatun, lamun anjeun menang kahadean, tasuhum maranehanana saredih. Wa in tusibkum sayi'atun, jeung lamun nimpa ka anjeun kagorengan, yafrahu biha maranehanana barungah. Wa ing tasbiru, jeung lamun anjeun sabar, wa tattaqu jeung takwa, la yadurrukum kaiduhum syai'an, moal ngamadarotkan ka anjeun paripolah tipu daya maranehanana saeutik wae oge. Innallaha satamana Allah bima ya'maluna kanu naon anu kumaranehanana dipigawe muhitun maha meliputi maha melingkupi. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Khotimah rahimakumullah, di ayat 118 urang dicarek teu meunang ngajadikeun babaturan di golongan orang-orang Yahudi jeung Nasrani. Tatakhidu bitonatan min dunikum, utamina Yahudi jeung Nasrani oge umumna salian ti jalma-jalma anu beriman. Sabab lamun misalna maranehanana dijadikeun sobat teh, eta kan teu aya dasar anu sami. Dasar prinsip pertama anu melandasi semua amal aktivitasna kan teu sarua. Urang mah prinsip dasarna kusabab iman ka Allah, maranehanana prinsip dasarna sabab kafir ka Allah. Jadi dikersahkeun aya nu sarua ge eta teh siga saruana teh henteu bener-bener sarua. Kusabab naon? Ieu urang mah hoyong manehanana abus Islam, manehanana mah hoyong urang kaluar ti Islam gitu. Jadi geus patajaiyah weh dina nalika urang sadayana ngajadikeun babaturan sobat dari teh ti salangkung jami-jami anu iman. Namun kahiji waktos mah jalma-jalma nu karitu teh leuwih pika tajieun tibatan sarua papada jalma mukmin. Sabab hiji waktu mah jalma nu mukmin mah nyarek teh kusababnya ai jalma-jalma nu kitu mah hiji waktu teh tara nyarek teh lain kusabab teu nyaah tapi cenah sakalian cilaka.
urang lamun gaduh murang kalih kan dicarek wae ku kolot teh nya. Terus aya kunu jahat, nu rek nipu, nu rek nyulik sagala dibikeun. Cek budak anu bager teh indungna atawa anu rek nyulik. Katak nuturkeun oge nya. Tah, jadi ulah timbar makumna hiji waktos mah leuwih kataji ku paripolah jeung kalakuan maranehanana teh. Ku berehan, ku amis budi, terus ku naon deui Bu, wajah nu marahmay, malah manehanna makan teu asa-asa ngagadekeun akidahna teh, keyakinanna teh supaya diaku ku urang dengan mengucapkan wah alhamdulillahnya selamat Idul Fitri gitu. Harga kitu nya nyebatkeun teu asa-asa. Oh nya benernya ieu menghormati urang, bertoleransi. Padahal mah eta teh wa ma tufi suduruhum akbar. Anu aya dina hatena teh bisa jadi leuwih gede. Maka ikhwatimbar makumullah ku Allah Subhanahu wa taala ulah tah nepikeun ka anjeun mika cinta zaman nu salah. Ku alatan leuwih amis, leuwih hade misalna teh nya dina caritaan jeung sajabana padahal mah nu rek nipu eta teh. Tah, maka urang nepikeun ka lebih mencintai jeung nuturkeun eta tibatan nuturkeun anu geus jelas-jelas nyaah jeung bela urang tapi kusabab ieu teu loyog jeung kahayang urang dicarek urang teh asa teu dipika nyaah. Entak seueur anu kawin lari capek kawin jogging, kawin lari, pentennya hamil di luar nikah, terus jadi budak pangnya, terlantar, atung-atungan, jadi gelandangan, jadi pengemis, eta teh kusabab dicarek ku indung bapakna. Padahal indung bapak mah geus jelas-jelas nyaahna teh, mun teu nyaah mah atuh baheula borojol teh alungkeun we solokan. Jadi namanya. Tapi kan can borojo oge ditunggu dipikanya geus borojo kacidadina nak neng-nekna. Terus kitunya tah ayeuna urang aya kasalahan anu picilakaeun di mana indung bapa urang teh leuwih apal jeung leuwih terang lah pengalamanana ku taki-taki ati-atina nyarek ka urang teh. Tong ulin jeung si eta tong yuk ini loba nyarek mamah mah gitu pikeun kajeng yeuna ai ku babaturanana ku kabogohna urangnya sagala dianterkeun sagala dituturkeun ngapikeun kadaek diajak kabur aya anu puntennya dijual. Nah eta teh kusabab salah merenahkeun kanyaah jeung balas budi. Nah jadi tong kataji urang kudu apa ya teh bener-bener nyaah atawa henteu da indung jeung bapa mah nu geus pasti tidak bisa diragukan lagi kanyaahna teh kanyaah. Nah kemudian wa timar rahimakumullah ciri-ciri eta ciri tadinya amisna teh kemanisan. Jadi amis budina teh kemanisan. Terus lamun bager teh asa bager-bager teuing kitu nya sabela-bela teuing kade anu teuing teh cantang tu alus bisa jadi anu teuing mah ada udang di balik sendal di balik batu ada aya kahayang ka urang sadaya atau biasa oge tara papanggi biasa ge tara wawuh nah ujug-ujug daek ka urang sasalaman cepika-cepiki kajami-jami anu puntennya gelandangan nepikeun ka daek salam daek duduk makan bersama. Oh ternyata ya kahayang rek pemilihan RT. Jadi wa timar rahimakumullah bisa jadi kitu jama-jama teh. Nah ku Allah Subhanahu wa taala ciri anu sejen disebutkeun in tamsaskum hasanatun tasuhum. Lamun aya perkara anu hade anu sae tamsaskum. Nah, tamsus teh tina kalimat masa diterjemah mah di artina memperoleh kalimat masa mah antal Bu. Jadi antal mah bedanya jeung
nyepeng gitunya. Oh nya geroboknya anta mah kitu geus aya geuningannya nu gaduh pikih mun istri atas wudu anta batal eta maksud juga bapak mah make ditoya sunanya yuh tangkep sakalian lebar tuh ta eta teh masak bahasana teh ngan ukurnya anta kulit jeung kulit patepang eta teh masak gitunya beda jeung nyepeng komo nunggu gitunya eta beda tah lamun misalna ka anjeun Noel kahadean berarti gede leutik nya loba atawa saeutik nya sae atawa sayana salit sayana salit teh nya urang meunang kanikmatan teh cenanya goreng hatena teh maranehna teh sedih jadi urang teh teu pira urang teh ngan ukur sakadar bisa jajan seblak di jalan si eta oh eta teh padahal kan leutik kitu perkarananya nikmatna lamun misalna urang meunang emas batangan tong rokok wae batangan teh emas batangan misalna teh sakilo tah gitunya puguh si eta rek sedih oge si eta rek sirik oge gitunya da meunangna gede ieu mah pindah ge jajan seblak di jalan urang teh nikah cida nikmatna cenah eta jelema oh yo tah kitu tah Bu jamaah anu munafik mah kitu lamun Noel ka urang kahadean oh eta teh sedihna bea karep tapi lamun misalna tusibkum sayiatun kalau menimpa tak asoba mah ieu mah leuwih bobotna lebih berat tadi mah Noel ieu mah nunggu tumibanya menimpa atawa misalna teh ngagejret lamun misalna tumiba kaabonan ka anjeun sate gering kudu dirawat atawa kahuruan atawa misalna kacilakaan tah kakara maranehna bunga berarti lamun misalna teh katoel teh musibahna teh nu leutik manehna bakal bunga moal jadi urang teh teu kahaja ti Tajong bunga maranehna bunga moal sirik tingkat munafik mah kati Tajong teh mun saeutik atuh sakalian we jeung sirahna tah eta nu munafik mah Bu lamun urang misalna cilaka saeutik mah cenah can bunga lamun nepikeun ka babak belur nepikeun ka bea karep kakara manehna bunga tapi lamun anu kahadean mah saeutik wae oge manehna teu ridho jadi ieu teh sifat jama-jama anu munafik nah urang lamun misalna babaturan sobat dalit lamun sabab urang sadayana sarua ka jasadil wahid mah nalika batur meunang kanikmatan urang teh ngilu bunga ku sabab naon ku sabab dulur urang teh geus siga urang sorangan tah sangkan bisa ngarasakeun yen dulur urang teh siga urang sorangan kudu aya kahadean nalika urang kabatur kieu misalna teh nya urang teh hayang batur bunga henteu sirik kanu kanikmatan nu dikengengkeun ku urang tah supaya ngilu bunga kumaha nah di Islam diajarkeun tahadus binikmah atawa tasyakur binikmah tahadus mah nyarioskeun tapi lain kanggo kasombongan nyarioskeun teh supaya terjadi tuhmah terjadi tuduhan kalau baturan teh di alhamdulillah menang bonus di kantor geus kitu ulah GR ulah baper anu nu diomongan baper anu ngomongan ge baper nu diomongan mana atuh ulah dalamun niat erek mere mah teu kudu ditagih bisa jadi kan manehna menang bonus teh karena nabung keur kaperluan anu kapalan anu geus urang mah anu cukup oh kitu alhamdulillah nya mudah-mudahan manfaat gitu tah anu ieu ge anu menang bonus oge ulah baper
sabab kudu diomongkeun jadi kudu dibere atau kudu urang mah lamun rek tahadus binikmat nya tos we tahadus binikmat supaya terjadi fitnah atau terjadi tuhmah bahasa hadis mah. Nah, tos gitu. Tapi lamun misalnya teh urang hayang kabagian kabatur teh maka urang oge leuwih alus supaya manehanana teh bener karasa kahadianana teh. Teu kudu loba mun urang meunang emas 1 kilo ulah dibere saon. Ajak we jajan baso ge geus ngabungahkeun. Sabab eta mah tasakur binikmah mah kumaha urang gitu. Beda jeung lamun urang teh join atawa misalna gaduh hak tina eta pendapatan jami eta teh ciga anakna, istrina, suami istri atawa indung bapakna. Kan lamun misalna kepala rumah tangga na menang rezeki teh mereka ada hak untuk diberikan ciga menang warisan kan. Itu nulalaki mah aya kabagian eta. Tapi kan mereka mah tidak ada hak apa-apa, kumus dibere baso oge. Nuhun atuh. Da teu ngabantuan naon. Ih abdi teh ngaputing ngadoakeun. Teu andil nu eta mah ka Allah we. Da Allah oge insyaallah bakal ngaparin tina pahala urang ngadoakeun batur. Tah bala dibere mah ulah minta kabatur sabab bisi ngajadikeun urang teu ikhlas narika ngadoakeun teh. Nah, eta tahadus nya tasakur. Jadi supaya batur aya terjadi sirik ngelubungah kanu kanikmatan kurang ditampi teh kudu karasaeun oge minimal kabungahanana ka eta jami. Ulah nepikeun ka ni eueuh beja-beja acan. Tah eta teh berarti bakal membuka celah untuk setan sirik ka urang. Ihwatu iman rahimakumullah, maka ketika dikatakan kade entong mengambil batur selain jama nu mukmin, artinya jama kafir atau marek Yahudi Nasrani atau selainna orang musyrik, maka sifat yang paling pokok dari orang-orang kafir itu kepada orang-orang yang beriman adalah hasud. Hasud teh bahasa agama anu diterjemahkan kurang mah jadi sirik. Padahal sirik mah beda dina masalah agama mah. Sirik mah artina dina kalimat syaroka teh ngahijikeun artina menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan selainnya. Jadi ada makhluk yang disebut kholik gitunya. Jadi ada ciptaan yang disebut sebagai pencipta, eta namina syirik. Sedangkan syirik bahasa urang mah artina teh hasud, dengki, iri, dengki. Nah, hasud itu dalam bahasa agama tamanni zawali nikmata min akhika muslimin. Eta nu didefinisikeun dina salah sawios tafsir Al-Qurtubi. Nah, engkau mengharapkan hilangnya kenikmatan dari saudaramu. Jadi ku bahasa aya nama orang hasud itu susah melihat orang senang melihat orang susah. Kade. Jadi ningali batur senang teh susah we hirupna teh. Batur teh pirage meuli barang anu manehanna ge leuwih loba jeung leuwih boga. Tapi kusabab batur teh siga anu rek cek manehanna sana rek nyaingan urang meureunna jadi we susah urang teh padahal urang teh kanikmatana leuwih loba tibatan eta. Komo deui lamun baturna leuwih loba tibatan urang beuki we gering. Atawa senang melihat orang lain susah. Jadi manehanna mah mun batur susah teh adon senang saingan betulnya nama orang senangnya. Nah itu ikhwatu iman rahimakumullah hasud. Jadi tamani mengharapkan zawali nikmatan, menghilangnya kenikmatan dari seorang. Jadi maksud mun batur boga duit tah anu hasud mah kumaha carana supaya batur teh duitna leungit. Mun bisa mah leungitna ka urang.
nya eta. Tapi tenan naon teu ka urang ge, nu penting si eta leungit. Sabab mun si eta teu boga duit, sarua jeung urang teu boga duit. Gitu. Nah, Ibnu Taimiyah itu mengharapkan kenikmatan yang diterima oleh orang lain hilang dari dirinya. Nah, berarti emang geus aya paripola, geus aya bahasa. Sabab dina dina hati manusia itu sudah naluriah apabila melihat orang lain mempunyai kelebihan, orang oge hayang. So bapak lamun di sana aya rancangan bapak anu gaduh rezeki leuwih loba. Hayang teu? Hayang? Hayang teu hayang? Aya teu? Ibu misalnya teh ninggal aya rencangan ibu anu reuncem, hayang teu? Tegas. Hoyongnya, hoyong. Tapi kan hoyong eta teh sae lamun ku urang sadayana diolah menjadi suatu motivasi. Nah, motivasi itu ada dua, intrinsik dari dalam, ada ekstrinsik dari luar. Anu dari luar itu lebih tidak baik daripada yang dari dalam. Sebab lamun dari luar mah misalnya itu rencem 500 gram dipake, tak urang kudu boga, geus boga 500 gram mah tercapai, geus we lemas, teu aya deui ieu, mun batur naik deui, tak urang nyangan deui kitu. Tapi lamun dari dalam mah urang oge hayang, dan itu tidak memberatkan dan tidak membebankan. Urang oge hayang boga, tapi urang teu kudu siga si itu, nu penting mah boga, rek leuwih loba teu nanaon. Nu penting mah urang oge hayang nate dari segi itu. Nah, itu motivasinya dari dalam. Bagus, karena manusia itu akan dinamis hidupnya, akan kreatif otaknya, akan bergerak ketika ada keinginan, bisa jadi dari luar motivasinya. Nah, maka Ibnu Taimiyah rahimakumullah, orang yang kasud itu dia mengharapkan dari seseorang itu tapi hilang, dia berada pada kendali orang lain. Nah, ini jelek di dalam masalah agama. Ketika seseorang itu hasudnya sudah diucapkan atau dilakukan, itu yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sawar Rasulullah, kullu bani adama hasudun. Setiap anak Adam itu mempunyai rasa hasud. Jadi hatina hayang siga batur, hayang batur siga urang, hayang urang siga batur. Ya, hayang urang siga batur mah harusnya hayang batur siga urang tacantang tuh bisi gitu. Nah, tapi senanya wala yasidu hasidun hasadahu malam yatakalam birisanihi, tidak akan menjadi hasud, mau jadi dosa selama tidak diucapkan dengan perkataan. Jadi misalnya batur ganti mobil, orang teh kan keremet dina hate teh, wah paling ge ngeridit, lamun diomongkeun geus hasud eta teh dosa. Tapi yang dina jero hate mah renang menang ngeriditnya, nya kembali atuh da teu milu mayaran, nya bae. Jero hate teu naon eta mah. Gitu. Atawa leuwih parana diamalkan dengan perbuatan. Pika di searching eta mobil ieu statusna naon? Tingali dina mobilna aya stiker leasing teu. Wah, ini kekerem cara remaja kitu eta mah geus hasud, geus akan dipertanggungjawabkan. Kenapa menjadi dosa hasud itu? Nah, ini berkaitan bukan hanya dengan orangna. Dikan misalnya teh hasud ka batur teh kadang orang tidak melihat prosesna. Jadi batur bisa menang kitu teh kan dia punya proses sendiri. Anu urang sadayana bisa jadi can sapertos kitu prosesna da dikersakeun prosesna samode kitu ge aya takdir mah moal tiasa. Nah, urang tinggal kana prosesna, oh si eta mah udang samemeh urang, balik samemeh urang, katanya. Urang libur manehana mah lembur, katanya.
Urang mah begadang, manehna mah bedagang. Nah, jadi wajar gitu ketika melihat prosesna mendapatkan itu. Jeung lamun urang misalna makekeun baju batur ka urang da cantang tuh hade. Teu nya cantang tuh hade. Nu kadua berkaitan oge tah ieu mah leuwih rongkah masalahna. Lamun tadi mah berkaitan jeung jelemana, ieu mah jeung anu merekna. Jeung Allah Subhanahu wa taala. Kan Allah nu nangtukeun ieu jelema boga ieu, dibere ieu. Termasuk ieu jelema leuwih tibatan anu ieu, tah Allah nu nangtukeun. Jelema hasud mah itu menafikan bahwa Allah mere ka jelema eta teh salah. Maka si eta nu meunang teh kuduna ge urang anu da kitu, teh menafikan iradah Allah untuk memberikan nikmat kepada seseorang. Kan aya nikmat mah anu Allah mun dak dibikeun kumaha? Kumaha Allah kasaha? Saha we kumaha Allah bebas gitu. Nah, urang nu dibere nepikeun ka kudu nangtukeun anu mere. Nah, ini yang kenapa menjadi dosa hasud itu karena menafikan iradah Allah Subhanahu wa taala, bahkan kadang tidak mempercayai terhadap takdir Allah Subhanahu wa taala. Rusakna ke diri urang kumaha hasud teh? Ya Bu. Baheula can zaman kompor gasnya, malahan mah zaman minyak tanah acan. Sameme eta kunaon Bu? Usuluh. Oh berarti tos sarepuh apa? Nah, kusuluh. Ai kusuluh teh kan neangan ngangkut. Baheula mah can aya nu meser biasana ngala kaleuweung ka kebon, panggul, simpen ka bumi. Isukanana neangan deui? Neangan deui. Simpen deui. Isukanana neangan deui? Neangan deui. Nah, make neangan wae atuh. Nah, eta musabab beak dipake, beak didurukan. Mata keningan lamun dikersakeun mah eta lamun teu didurukan geus saimah leuwih eta suluh teh malahan mah beureunan geus salembureun nya. Tapi ku sabab didurukan terus beak neangan deui. Nah, oleh Rasulullah daya rusak hasud itu seperti itu. Iyakum wal hasada fa innal hasada yaqulul hasanati kama taqulun narul hatoba. Kalian harus menjauhi diri dari perbuatan hasud, karena hasud itu menghancurkan kebaikan sebagaimana kayu bakar dibakar oleh api. Jadi urang teh beramal weh nya, tapi pas nalika engke disate eueuh kunaon beak ku hasud. Bagaimana bisa habisnya amal seseorang yang dihasudi itu? Nanti oleh Allah Subhanahu wa taala akan diberikan kepada orang yang dihasudinya. Timun urang teh hasud ka jelema itu, tah jelema itu mau santai we alhamdulillah. Ke pahala jelema eta bakal ka urang. Berarti lamun kitu mah nikmatnya dihasudan teh. Nah, alhamdulillah cenah. Lamun teu kitu cenah dosa urang kudu dihasudan teh tah mere keur maneh. Sabab anjeun geus ngadolimi kaula tah mere dosa-dosa kaula. Kitu Bu akibat daya rusak hasud tersebut. Nah, ai hasud biasana tinu leutik kanu gede, tinu gede kanu leutik. Leutik kanu gede, tinu loba kanu saeutik, tinu saeutik kanu loba. Tinu saeutik kanu loba. Tinu henteu kasep kanu kasep, tinu kasep kanu henteu. Biasanya kanu teu kasep kanu kasep hasud gitu. Jadi hasud mah Bu dari bawah, dari yang mempunyai kenikmatan lebih bawah kaluhur. Berarti lamun rakyat jeung pejabat nu hasud saha? Rakyat ka pejabat. Eta cenah rakyat mentak tiap kali rek ngalukarkeun peraturan atau kebijakan langsung cenah tah hasud. Nah, lamun ti luhur Bu, kahandap dolim.
Ieu sarua daya rusak. Berarti lamun salaki ka pamajikan dolim, lamun pamajikan ka salaki hasud. Saya mana? Mending mana? Teu aya nu munding. Sarua daya rusakna itu gede duanana oge. Cuman karena posisi saja yang membedakan. Salaki ngadolim ka pamajikan, rusak sarua, menganiaya, tidak memberikan hak. Pamajikan hasud ka salaki, sarua eta oge bakal culangu, bakal teu amanah, bakal loba ngabohong, bakal loba ingkar. Tak kitu kusabab alatan hasud. Namun geus hasud mah sok mapohokeun kewajiban terus loba nuntut hak. Ngunahnya jadi salaki mah kaluar wae teu mikiran ieu teu mikiran itu cenanya urang mah di imah ngurus itu ngurus ieu. Nah, sudah mulai tah setan teh dihasudan menjadi pamajikan teh. Terus we rada nalaktak cenanya, saya oge hayang gawe meh boga duit. Meh boga duit sorangan. Bisa meuli skincare. Mulai. Nah, akibatna punten kewajiban nu di imah katinggalkeun. Da sibuk atuh di ditu, sibuk di luar, sibuk digawe, punya gitu. Sementara waktu iman rahimakumullah aya salaki mah kaluar teh mere napakah aya buktina, aya pamajikan nalika gawe mere teu ka salaki. Tuh kan ibu mah gitu. Kan tadi nage judulna ge ame boga duit sorang. Jadi lamun misalnya kondisi tertentu yang mungkin mengharuskan dua-duanya bekerja, kudu saling mengerti teh tong dugikeun ka kewajiban terlantarakan. Mau kumaha tuh carana Ustaz? Nya lamun silih melengkapi mah mun bapa angkat hiji waktu ibu nu di bumi misalnya amun aya budak. Amun misalna ibu anu angkat bapa di bumi. Entong duanana angkat aya imah aya budak eueun nu ngurus. Tah eta nu bakal jadi tidak akan sakinah mawaddah warahmah teh di dinya. Karena sudah ada tuntutan kesetaraan yang pada dasarnya tidak bisa sama. Tahasub. Nah, iwat timbar rahimakumullah, ini menurut ahli tafsir sepakat ini juga berkaitan dengan ayat selanjutnya, yaitu kejadian orang-orang yang beriman ketika di perang Uhud. Jadi perang Uhud mah itu terjadi ketika sesudah perang Badar. Perang Badar mah itu dikatakan itu menangnya. Sanajan 313 orang melawan 1000 orang itu menang. Tak orang-orang munafik mah nalika kaum mukmin menang teh nah maranehanana mah goreng hate teu ngilu bunga itu kebetulan itu mah kebetulan. Nah tapi ketika di perang Uhud katingali di perang Uhud kan itu perang Uhud itu dikatakan kalah seolah kalah orang beriman itu. Asalna mereka menang tapi kusabab orang-orang anu ditugaskan oleh Rasul untuk menjadi ahli panah di atas di Jabal Uhud 50 orang cicing di dieu tong ka mana nepikeun ka perang beres katanya tong ka mana dia we tenang. Nu dihandap ta bagian merangan. Ketika anu dihandap geus ngelehkeun orang-orang kafir menang terus orang-orang anu dihandap geus mulai nyokot ghanimah harta rampasan perang nu di luhur geus mulai tah geus mulai teu geunah meureunna geus elehnya geus eleh itu geus nyarokot harta rampasan perang buru-buru turun saurang we hiji turun nu lain luak liuk itu ge turun kabeh akibatnya itu yang mengontrol dari atas dengan panah itu tidak bisa. Khalid bin Walid langsung lari mencari dari medan perang ke belakang terus langsung menyerang kaum muslimin napikeun ka Rasul oge baosna aya coplok ieuna dugikeun ka soeh katakan sampai seperti itu.
Jalma-jalma munafik di Madinah nu teu ngilu perang nalika harita mah bunga. Nah, tapi kan nyebutkeun cenah mun cek urang ge teu indit mah maot da. Cek urang ge entong indit maot. Tapi lamun misalna manehanana meunang indit kan abi ge sarua atuh balad hampura we sagolatna amwaluna wa ahluna nu repot ieu teh ngurus budak jeung ngurus harta. Itu orang-orang munafik di Madinah itu sampai seperti itu. Nah, makanya wa timar rahimakumullah, orang-orang kafir baik itu kafirnya munafik itu sudah jadi sifat mempunyai rasa hasud. Tapi orang-orang yang beriman itu kalaupun punya sifat hasud tidak menjadikannya kafir. Sabab hasud mah lain kakafiran, tapi hasud mah ciri kafir. Ai ciri mah tidak menentukan tapi menunjukkan. Lamun di masjid aya tai kotok berarti non aya hayam ka masjid atawa ciri anu nunjukkeun aya hayam ka masjid. Pasti teu cantang tuh bisa jadi lain ku hayam dibawa teh kudu boga hayam teh kotok ka masjid nya katincal atau misalna teh dina naon dina ieuna wallahu alam atawa hayamna dibawa ka masjid terus cenah da masih gajah manu hasudnya. Nah iwati mah makumul ciri mah kitu ai anu saum leuleus anu leuleus saum cantang tah leuleus mah ngan ukur nunjukkeun ciri nunjukkeun saum bukan menentukan bahwa dia itu saum. Nah orang yang beriman pun kalaupun dia hasud tidak menjadikannya kafir ngan dia mempunyai ciri kebiasaan orang-orang yang kafir. Nah patarosana Ustaz kumaha cara menghadapi orang-orang anu hasud ke urang. Nah, ini disebutkan ke Allah Subhanahu wa taala, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurukum kaiduhum syai'an. Kalau kamu itu sabar dan bertakwa pada Allah, maka siasat apapun dari kehasudan mereka tidak akan berpengaruh apapun kepadamu. Ai sabar teh Bu artina al-imsaku teh cicing lain. Al-imsaku teh artina menahan diri, aya menahan diri cicing lain. Cicing lain. Nah anjeun mah cenah naon? Menang musibah teh lain di teh di pilarian mun leungit teh mah pilarian atuh sabar abdi mah cicing iya sanes gitu. Jadi al-imsaku itu menahan diri dari melakukan sesuatu yang membuat dosa. Eta sabar. Berarti lamun misalna kaleungitan barang terus diteangan sabar teu? Sabar. Ya, anu teu sabar mah kumaha? Anu teu sabar mah lamun mulai kukulutus nyalahkeun batur kitunya jeung ngalamun lamun tadi teu disimpen di dieu moal leungit eta mah tos teu percaya kana takdir katentuan Allah nu kitu jadi dosa teu sabar. Aya nu gering kudu sabar. Kumaha sabarna nu gering? Diubar teu? Diubar. Naha? Da diubar mah henteu ngalanggar aturan Allah. Anu teu sabar kumaha atuh nu gering? Nya anu ngalanggar aturan Allah. Misalna diobatna kudu barang nu haram, diobatna kanu dicarek carana, misalna ka dukun atawa kana kamusyrikan, atawa ku minuman keras, ku obat anu diharamkeun. Tah eta mah geus teu sabar karena melanggar aturan Allah. Atawa dalam segi sikap dia itu loba kukulutus, loba lamun, loba nyalahkeun ka batur. Tah eta jalma teu sabar.
Nah, lamun diibaratkeun mah daya untuk menahan diri dari membuat dosanya teh siga batu. Jadi batu mah sabab benda mati rek kaanginan, kapanasan, berat da batu mah moal kumaha. Nah, orang beriman juga kudu siga batu menahan diri dari perbuatan yang haram ketika ada seorang yang menghasudinya itu teu pangaruh. Kahiji waktu mah urang teh kudu siga batu, ceuk istilahna mah kudu menutup mata, menutup telinga, menutup hati tina caritaan jeung laku lampah jama-jama anu syirik mah. Antepkeun we acuh. Da jelema eta mah ngabantuan henteu, ngilu nyicilan henteu, ngadoakeun ge cantang tuh itu. Nah, urang make kudu ka gering ku alatan disirikan ku jelema eta. Jadi antap hiji waktu mah urang teh kudu acuh ka jelema-jelema anu geus puguh syirik ka urang sadayana. Nu kadua, kedah takwa ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala itu sama nyata menghindari dari perbuatan-perbuatan yang menyebabkan dosa. Maka kata Allah dijamin nama orang sabar jeung bertakwa la yadurrukum kaiduhum syai'an. Tidak akan memadaratkan kalian sedikit pun. Kieu Bu, urang teh keur dagang. Rek indit dagang. Dagang teh misalnya dagang esnya, dagang es. Terus cedeum. Kaluar we nya urang teh ti imah teh tetangga geus diu ya tetangga hasud ieu mah. Atuh cedeum kieu dagang es mah. Gitu nya. Urang teh asal mah semangat kumaha kewe, yang penting mah ikhtiarna nya da Allah geus nangtukeun buat teuing ke macaang atau kumaha. Nah, tapi kusabab urang nuturkeun ka omongan tetangga, nya capek-capek da mau payu balik deui tos. Eureun urang teh nya berarti urang teh geus nuturkeun ka hayang manehanana. Tapi lamun misalna urang indit nya geus pasti payu can. Can sarua. Tapi urang sadayana geus meunang pahala tina ikhtiarna jeung bisa jadi eta urang sadayana teh aya nu meuli, aya nu ngaborong. Atawa hiji waktu mah dengan cara yang lain Allah Subhanahu wa taala bisa jadi menggantina teh. Kaluar cedeum itu. Terus we pas kaluargan teu kahaja aya mobil jebret tiguling bahe esna teh si tetangga teh cuk urang ge langsung we asa menjadi pangbenerna gitu. Tapi kan urang mah da geus tawakan geus sabar takwa bae geus musibah kitu anu nabrakna teh turun. Aduh Pak moal kapunten nya teu katawis nya sebenarnya santos we. Pak kira-kira ieu sabaraha lamun biasa 200.000 cenanya 100.000. Oh nya atuh ieu puntennya digentosan. Nya cendolna aya sesa bade moal biasa. Terus katanya ta urang teh geus dibahe teh wih deui ka ditu nya. Si eta mah teu apal nya cek urang oge. Ulah indit geus nya cudung, teu cilaka cek urang teh. Kieu we duit 13.000. Duh hareung. Tuh kan bisa jadi Allah mah ngagaduhan cara anu seje. Lamun dikersakeun bener teu payu teu indit oge urang mah da geus lempeng niatna hoyong kenging pahalanya we deui nya atas we. Sabab lamun teu indit mah kan urang sama sekali tidak punya peluang eta teh aya payu atawa henteu. Tapi lamun misalnya nuturkeun batur nah maka kade hirup teh kudu ditangtukeun ku diri sorangan sabab Allah tos maparin free will dan free choice. Allah memberikan keinginan bebas dan juga pilihan bebas. Ku sabab kitu ulah hirup urang ditangtukeun ku batur. Ulah ditangtukeun ku batur. Sok we urang mah da boga Allah. Tuturkeun we naon nu urang diyakini itu benar lakukeun.
Sabab lamun hirup urang ditangtukeun ku batur ripuh Bu. Ripuh. Ibu bade jajan ka warung eta. Terus di bejaan tong jajan ka warung eta mah cenah. Judes. Nah, ibu teh nepikeun ka teu jadi jajan ka warung eta kusabab di bejaan judes. Tah hirup urang teh ditangtukeun ku batur. Terus ibu teh mah baiklah rek meuli kadinya. Terus bener tukang warung teh judes. Nah, urang oge sanajan eta bener judes tapi tetep meuli, kumaha da urang mah hirupna kumaha urang ditangtukeun ku urang, teu kudu nuturkeun batur. Terus urang kudu jadi judes teu gara-gara tukang warungna judes? Entong, da urang mah hirupna kumaha urang, lain kumaha batur. Nah, terakhir Allah Subhanahu wa taala menutup dengan kalimat innallaha bima ya'maluna muhitun. Allah itu terhadap apa yang mereka kerjakan maha melingkupi. Jadi ahata itu melingkupi Bu siga kita. Jadi lamun melingkupi mah siga buleud aya teu anu ka nu lolos teu aya. Lamun melingkupi semua mah siga bulatan bola katutup sadayana. Ta Allah teh kana padamelan urang atau padamelan orang-orang kafir tadi teh itu Allah Subhanahu wa taala maha melingkupi, mengetahui. Nah, kusabab gitu urang sadayana entong hariwang maksudna mah da Allah itu maha mengetahui. Moal cicing lamun misalna urang teu ditulungan jeung Allah Subhanahu wa taala, lamun misalna teu nulungan urang, memang Allah menghendaki kita untuk untuk mendapatkan musibah tersebut. Tapi yang harus diambil itu sikap kita ketika musibah atau menghadapi orang-orang yang musyrik, yang syiriklah yang akan dipinton ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu rupi nama mangga bilih aya nu teruskeun bacaan dipungkas. Alhamdulillah ya insyaallah orang lanjutkeun di aya salajengna ngeunaan perang Uhud. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.